adu HP buka channelnya Muhibah Kru. Mangga ibu sok katur subscribe-nya, subscribe, nah gratis ieu lain komen mangga eta channelnya insyaallah gratis. Hoyong ibu kamarkah boga duitna. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Al-ayat sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'du. Jamaah sadayana ibu bapak, patali waktos jam 3 punten bilihkin pas waktosna asar ieu pangaosan ku abdi dilanjut. Naon margina da mualami ieu daripada ayeuna dituna heula mungkin moal leres ka dituna. Siap dilanjut saalit? Teu naon? Mualami cuman 5 menit insyaallah. Nu dihormat pengatur waktu panata calagara mun bahasa Inggrisna Master of Ceremony ngan nini moal ngarti. Eta teh teu beda jika good morning selamat pagi bujur morning enak sekali. Geus we lah aki-aki mah nyebutna protokol. Nu dipihormat si bapak nu keur ngamera dipoto heula. Raja nu motona aki-aki lah. Bapak nu ngamera sing husnul khotimah, sing ditarima iman Islamna. Sahaya teh namina Bapak Ujang. Nu dihormat para alim ulama, para ajengan, para kiai, wabil khusus ketua DKM Masjid naon ieu teh Nurul Huda. Panitia penyelenggara acara peringatan Isra Mi'raj Nabi anu sok neleponan wae sareng ngawa wae kersana Bapak Haji Teddy beserta reng-rengan. Jamaah sadayana nu hadir dina ieu tempat utami aparatur pemerintah, Bapak Kepala Desa Rancajaya. Nu mana Pak Kepala Desana? Oh nu eta. Sugan teh nu tadi moto eta kepala desa teh sugan teh. Ibu-ibu, bapak-bapak hadirin rahimakumullah. Luar biasa urang Rancajaya, kampung Kampung Bur. Aneh ngarantenya. Ieu bapak-bapana ya Allah. Orang Bur teh menikah rasep. Subhanallah. Komo itu nu ngeprokan manul make baju hideung. Pokona mah bapak-bapak urang dia mah loba nu mirip artis. Itu seueur nu mirip si Tukul. Dia bapak damang. Oh suaraan. Esok dia. Tanya orang kieu bapak-bapak. Jika lu bohong. Tahu masih apa itu minta dicap-dicap di kanan.
cadut nanya kalalaki. Oh iya teh ngajalajar di hareup teh lalaki wungkul disebut ceng-celengan da usik. Ari ditanya, "Bu, Kak, Pak." Kalah kareueum. Ieu moto aki-aki deui. Punten Pak Haji Tedi cik atuh di hareup teh nu calengar. Raja nu diteunang di hareup teh nu parompet. Ya rompongnya lepet. Ibu bapak jamaah sadayana tosa urang lajengkeun dayu watosna tosanten 5 menit ngaos cekap. Awas ieu Pak Haji Tedi sanajan sagedeung abdi ngaji tong urangan kontrak. Da abdi mah datang ge tita tadi teu salah malah tos nu ngajemput di ditu da teu terang jalan ka dieu. Lami ngan ieu kan acarana seueur. Dacan tadi kaselangku ngacaprakna MC. Ku ngahaleuangna kori, ku sambutan-sambutan. Itu teu salah jeung teu kudu disalahkeun, Bu. Nu salah mah istilah, ari mubalik disebut pokok, ari dituneun pangpaneurina. Nah, alhamdulillah geus jam 3 teu lami ieu ngaosna. Nu penting ngajina singkat, padat, melekat kade poho. Ibu engke balik ti dieu mawa ilmu anu manfaat. Berkat. Ibu ka dieu ikhlas teu? Ridho? Teu kapaksa ku panitia? Teu dipaksa ku Pak Haji Tedi? Teu hayang diburuhan? Nyaan? Rek naon ka dieu? Neangan ridho? Sarua abdi ge. Punten Pak Haji ya Pak Kepala Desa abdi 20 harieun ayeuna teh aya di daerah Subang, Karawang, Cikampek. Janten transit di Hotel Araruna Jomin wios teu naruskeun ge. Jadi bisi ieu mah bisi Kepala Desa Rancajaya rek nganteuran ka abdi. Abdi standby tiap hari tiap malam aya di Hotel Araruna 20 dintenan. Ayeuna ngawitan jadwal di dieu enjing di Ciasem Subang. Alhamdulillah abdi ka dieu rek naon neangan ridho Allah. Rek neangan duit teu da abdi teu leungit duit. Cenah ku Pak Haji Tedi dibere duit alhamdulillah. Henteu wae mah piraku. Da Pak Haji Tedi teh jelema eling. Eling henteu Pak Haji Tedi. Jawab jujur Ibu eling teu Pak Haji Tedi. Mun ceuk Ibu eling abdi mah nangtukeun eling henteu na Pak Haji Tedi. Kumaha engke waktu mere gede jeung leutikna. Mun mere gede berarti Pak Haji Tedi teh eling. Mun mere leutik berarti henteu teu gede Ibu. Teu sopan ka panitia nyebut teu eling. Ieu acara teh Ibu peringatan Isra Miraj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita jadikan sholat untuk mewujudkan sifat tawadu, disiplin, sabar, dan jujur dalam bermasya. Luar biasa, ieu motona ajib. Tepuk tangan untuk urang bubar. Aya nu teu keprok si geuceun nu di tengah. Sakali deui tepuk tangan 1 kali. Sakali tong reuteum kitu. Tepuk tangan 1 kali. 2 kali. Berkali-kali. Luar biasa. Ya Pak Haji Tedi resep ngaji di hareupeun murid TK teh. Upaya kieu ditah keprok-keprok. Kapan ieu teh Pak nu di hareupeun abdi TKBG murid TK taman kadaluarsa. Nabi Muhammad diisrakeun ku Allah, diberjalankeun ku Allah dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Ibu, Bu, terang Masjidil Haram di mana ayana? Mekah teh di mana? Di Arab Saudi. Pinter ibu-ibu orang buar mah. Abdi mah ngaos wengi di Kuningan. Bu, Masjidil Haram di mana? Di Mekah. Ari Mekah di mana ayana? Di Garut. Nabi Muhammad ku Allah diberjalankan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Kemudian ditaikkan ku Allah, dimiraskan ku Allah sampai Sidratul Muntaha. Diperintah sholat 5 waktu. Makanya Nabi Muhammad ibu diperintah ibadah ku Allah. Sholat beda jeung diperintah
sidratul sionya Nabi dimiraskan oleh Allah. Jujur jawab ibu, sok ayat tepurun karena sholat. Sok ayat malas sholat. Pang malas nak sholat naon? Isya. Rek teu males kumaha sholat isya itu dari wajib samudra cinta. Tuh, apaleun seri jurig sinetron mah. Ibu osok kalaju film eta. Alhamdulillah abdi macan pernah. Salaki abdi nu osok. Ngan abdi sok milu maturan. Ari kitu ulah lalajo samudra cinta, lain ulah Bu silakan. Dalalajo TV mah teu doraka, lalajo TV teu haram. Nu haram nu doraka nu salah lain TV mah, tapi kalakuan jelema nu salah ngagunakeun TV lainana. Cicing nguruskeun TV cicing kanana. Waktu lohor, waktu asar, waktu maghrib, waktu isya, ketika adzan berkumandang. Sinetron kisah ibu keraramena samudra cinta, tapi Allah geus ngageruan berkumandang adzan di masjid aya nu ngantosan ganjaran 27 derajat. Pareman bapak tipina ini kemana? Lamun geus di pareman TV sanajan kerame main bola Persib geus di pareman TV rek nyusul ka masjid moal Bu. Moal. Sugan nyusul hayang di setel TV moal. Kunaon jelema loba nu Allah, sementara moto dijadikan sholat untuk mencapai kebahagiaan, sholat alus awal waktu, sementara bapak-bapak loba nu rayak di dia pengajian. Teu mungkin ibu, mungkin wae dur waktu subuh mah nu berjamaah teh lain sakieu duaan. Bener? Teu bener nu kitu teh salah. Ieu Masjid Nurul, masjidna agreng 2 lantai. Punten Jumatan mah pinuh. Engke ieu waktu subuh rek aya sakieu. Aya moal. Nu asupna nu bakal berjamaah nu kolot nu ngora. Pamuda atau aki-aki? Ieu bari moal samaruk meureun ari masjid teh markas aki-aki. Tuh longsor ku Allah dibikeun, bencana ku Allah dibikeun. Urang san kabere bencana naudzubillah Bu, tong cicing. Nu meunang musibah, nu meunang bencana ti Allah, lain batur. Urang kene umat Islam nu geus loba nu sombong ka Gusti. Kaduga ka kebon mah ka sawah, kaduga balik manggo semen kaduga. Ari ka masjid teu kudu barang bawa, teu kaduga. Dan Allahu Akbar leungeun diacungkeun 2 rakaat subuh, 4 rakaat asar, 4 rakaat lohor, maghrib 3, isya 4. Masih kene aya nu teu kaduga. Mohon Bu. Nu hese lain nyeun masjidna, nu hese mah ngeusian. Masjid lainana. Eta ari tas di masjid nu adan ibu sok aya nu kieu di dieu teu. Eling. Muslimin muslimah. Salat isya hayu urang berjamaah. Cik eta ibu nu kitu lagu atawa sholawat? Lagu. Hariring ngajak eling, hariring ngajak teu eling. Bu, nu bieu eling umat nu kitu hariring ngajak eling atawa hariring ngajak teu eling? Ngajak teu eling. Piraku wayah kieu ngajak sholat isya. Kapan asar gencan. Di masjid sok aya nu eling umat eta jam tas subuh. Si Abah di masjid tas adan eling umat. Eueuh nu areling. Nu ka masjid na si Abah tas eling sare di paibaran tepikeun ka jam 11. Salat subuh na ge henteu eta. Allah, cik atuh jadi jelema teh tong sarombong ka Gusti. Gaya ojo ka dieu kana pengajian muni alus tiung hejo seragam. Muni can lunas. Tuh da kasiri morosot tuh can lunas. Tuh da geuning diomekeun. Ih erakon. Ini kana ngaji, ini kana
menipu alus-alus baju boga kongkorong rada panjang diamaikeun amihkan ciri kusaha ku batur dibikeun hante doraka sombong ka Allah sok aya nu kitu leungeun peda make golang gagaro api-api ararat awas ya ce ece nu teu boga gelang ece nu teu boga emas tong panasan ku nu boga emas dan can karuhan jelema nu boga emas hirupna senang bener bener punten bu boga emas mati ayeuna mending keneh jual pake ngabangun masjid pake ngabangun madrasah Pak Haji itu tadi bogaun pasantren bisi kurang ayeuna kesempurnaan bangunan bikin ke Pak Haji tadi ngocor ganjaran tepikeun ke akhirat daripada dipake sombong maot ibu ti heula gelang ku salaki dipake mas kawin deui jamaah awewe na teh balat ibu nu dina grup WA rek nyeri hate teh ya Robi kebahagiaan bukan ada di materi kebahagiaan ada di hati kuncinya apa sholat awal waktu berjamaah Dimas bantuan Dimas mempenghir sing daek kamaras tuh sing era bu salaki hirup keneh jurungkeun sina ka masjid boro-boro nu hirup kudu ka masjid geuning anu maot oge anger akhirna sok dibawa ka makam bilang pun upaya dikolerkeun di masjid loh mapai jalan sok kurang deg-degan capek ya bu mah tere taman mapai jalan kurang kompak awas ya lain beli makah marlohok wae dah awas mun teu milu nyorak burut sia balik dah mapai jalan ngajuk-juk ka hiji masjid teu nguruskeun lemuran cajaya abdi mah kita tadi ge keur nguruskeun naon kunci hayang hirup baro so Dimas mapai jalan ngajuk-juk ka hiji teu karasa capena sabab aya pamaksudan hujan angin dordar gelap ukur payung nu ngiuhan najan poek bari leur teu paduli kajeun nu penting mah asal nepi ka tempat anu dituju naon masjid naon rek ngalakon kewajiban nu teu meunang ditinggalkeun naon kewajibanna salat nu 5 waktuna berjamaah migawena 7 derajatna ganjaran tinu kawasa cicing bah tong war-war wur-wur bah bari teman selengkeun 1000 acan kena ketamnya Pak Haji tadi dari kamu balik matara diulang al tapi engke hari balik sok disakali riweuh ieu momen-momen kitu au pindah kan itu kuring ka dieu riweuh pisan bu naon tadi teh so di nurul lamun leur karik mawa itek lamun poek mawa baterai lamun hujan mekel jadi salah kitong diantepkeun ku ibu komo ieu mah pinggir jalan-jalanna aspal jabang gede teu mapai-mapai leuweung sanajan mapai leuweung omat salaki ami hirup barokah rumah tangga bahagia tenang sakinah mawadah warohmah naon ari sakinah teh bu tenang ari mawadah naon cin warohmah naon kasih sayang ibu kasalaki aya keneh cinta ayeuna teu bapak ka bojo aya keneh cinta teu waduh itu nu ngajawabna aki-aki nyebut cinta keneh bohong lamun geus pareot dia aya keneh cinta ibu cek abdi mah wadul dan cinta mata lila cinta urang ka salaki cinta bapak ka pamajikan ada batasnya cinta urang masuk keuna ku seep lain setan itu nggak jawab meni tarik bari salah meni pede ari jelema bodoh setan ya cinta dileglek setan bu hayang barokah hirup bahagia rumah tangga kehidupan urang ayeuna sae salamet akhirat jeung dunia salat awal waktu berjamaah lamun leueur salaki jurungkeun sina mawa lamun poek sina mekel lamun hujan sina make maksa
Awas Bu, keluarkan sorana tong digenggam dina tikoro bisi setruk. Lamun leurnya laki teuk, lamun poek mawa baterai, lamun hujan mekel payung maksakeun ini ka masjid. Ibu, salaki ibu lamun hujan di payung ka masjid saya awon. Awon tuna we di luar payung nama. Tong di papayung ka jero masjid. Da abdi mah yakin salaki ibu sorangan nyengsel di papayung di masjid. Ku batur bisa ngadu gelo ta Bu. Tuna di luar. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Ingat salat lamun datang waktu lohor tapi jalma kalah. Tuh gini apa? Jalma nu teu salat lohor nu kitu jalma sa. Kalau lamun datang waktu asar jalma kalah ka pasar, jalma nu teu salat asar nu kitu jalma kasasar. Lamun datang waktu maghrib jalma kalah gadah gidig, jalma nu teu salat maghrib nu kitu incuna. Aya di dieu jurig. Aya? Aya. Di Rancajaya mah dibuwer jurig teh resepeun ngaji. Bu, tong majatkeun ayeuna di dieu jurig teu aya. Hadir milu ngaji. Ngan beda ari jurig jeung jelema lamun keur ngaji caricingna, jelema mah resepna teh kieu ngariung dinu carangan lemrat, ari jurig batu dina hanapeun tangkal. Oh, padahal mah di dieu ge kosong keneh. Si itu mah kalah di ditu. Berarti itu teh ngaranna nyumput lain jurig. Banyak jurig di kopea. Dia jurig dagang baso. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Lamun datang waktu Isya kalah kangga gaya jalma nu teu salat Isya nu kitu anakna kuya. Lamun datang waktu subuh teu hudang karna tunuh jalma nu teu salat subuh nu kitu jalma teu bisi kasuk jalma nu teu puguh salat subuh salah dicurungkeun hudangkeun sok dihudangkeun tara sok nyaring tara sok ini tara salah ngahudangkeun atuh da cuma salaki sina ka masjid ari dihudangkeun ku nafsu hudang sia jeung suku totojer awas ka salaki tong ngahudangkeun ku suku komo ku nafsu mun arek ku susu. Osok ibu ngagugakeun caroge ku susu. Hah? Bangak kudu ninyuhula tong anu ba kapan aya eta ge napel. Pikeun ka salaki teh asong aya nyusu. Beb ages peot oge. Da moal kedaluar say. Daripada ieu mah ibu sok diisukeun baru diisukeun ka susu eta. Burit tuh leut. Dileut ku akang mencret. Hasil susu itu mah moal. Peot ge berlaku untuk semua umur. Mudah nyot aki-aki ngaginyel. Elastis kemasanana tidak mudah tumpah tinggal nyot. Tutup berwarna hitam dijamin moal karatan. Ya banyak. Abah bawa gata. Di bawah nangkarak tenang puyak coba. Di bawah ngarengkol keplok. Sore ge malam Jumat ku abah diteang teu kapangi. Sebentar lagi erpek teh nyelap na keleh. Dikenyot kalah nyelap dina huntu. Kan be abah hitung-hitung ada harga syukurat we. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi sallu ala Nabi Muhammad. Ala Nabi Muhammad. Bu, ingat kunci hayang barokah hirup rumah tangga salat awal waktu berjamaah mempengcan jurungkeun salaki sina naikeun ka mas boro-boro nu cager bu salaki sanajan keur gering salaki jurungkeun sina idit ka dokter gering janji wae ngajawab teh salaki ribu digogotong ka masjid eta bawa ka rumah sakit. Subhanallah. Ibu bapak jamaah hadirin rahimakumullah. Repotnya jadi petani kalau sholatnya dilali-lali, mentang-mentang waktunya tandur sholatnya diundur-undur.
sok aya nu kitu. Ibu sok ka sawah di dieu. Salaki ibu sok ka sawah. Balik ti sawah mangul naon? Mangul doran, ce. Pan pacuna mah di tukang. Nu dipangulna naonna? Dorana. Repotnya jadi pedagang kalau sholatnya digampang-gampang, mentang-mentang dagangnya mahir, sholatnya di akhir. Repotnya menjadi supir kalau sholatnya di akhir-akhir, mentang-mentang banyak penumpang, sholatnya digampang-gampang. Ibu caroge geus teu mampu ka masjid, babarengan di imah sholat berjamaah. Hirup rumah tangga bahagia, rumah tangga tenang tentram baro. Subhanallah, kade ieu mah hirup hayang bahagia, sholat kumul berjamaah tara daek panggoengan udud. Tuh si abah geger udud. Kita kade teh geblung we udud. Abdi masuk lembar duit dibelikan kana udud teh Bu. Atuh dah harga rokok teh lain murah, ayeuna mah 15.000 sabungkus. Kali sapoe 2 bungkus geus 30.000. Cik ibu salaki sorangan beli rokok 30.000 sabungkus, 2 bungkus. Ibu sok ngenyot sakenyot dara. Urang mah meuli baso sabungkus si eta milu ngasaan. Bener. Lah cek abdi mah bahto ngarokok ayeuna mah tong budud. Mending jangan ditabungkeun 30.000 sapoe. Kali sabulan teu ngarokok geus 800.000, kali satahun 8 juta, kali 10 tahun 80 juta. Ku abah eta tabungan didaftarkeun haji menang jeung suami istri 2 aneun. Gara-gara teu udud. Ieu mah ka Mekah encan, umrah encan, haji encan, udud we udud. Hidup udud. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Yuk ibu tingkatkan iman takwa urang ka Allah Subhanahu wa taala. Ingat, kebahagiaan di dunia, kebahagiaan di akhirat bukan karena materi, kebahagiaan ada di Allah. Kajalmi teu ningali geulis, teu ningali kasep, teu ningali beunghar, teu ningali kana miskin. Allah ningali kana hate jeung kana amal perbuatan. Sanes gelisna, sanes kasepna, ajena manusia mungguhing Allahna, nanging manangna budi pekertina rengkap polahna nasadi dintena. Yu ya Rasulullah salamun ya Rafi Asya. Keluarkan suara sholawat adfadayaji ya uhailalaju diwal karomi. Enak sholawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Komo lamun dihalangkeun di jero masjid bapak atas maghrib cing-cing tuyun budak sirah kamas, budak sirangan kamadra. Aya di dia madrasah pasantren. Aya budak ibu nu di pasantren. Aya budak ibu nu ayeuna masih di SD. Teang sina balik da geus burit. Ayeuna di abdi mah tadi komo poe Jumaah jam 11 ge geus baralik. Geuning ieu mah geus rek magrib aya kene nu di SD. Teang aja. Nyanyik sabudak atuh aja mah. Subhanallah. Ya Allah di dia aya pasantren di Paji teh ibu. Budak tongkeng si lamun boga budak cicing di pasan. Barokah solek na anak gara-gara di pasantren lain keur batur jang inung jeung bapak. Nah, leres Bu. Abdi pagaduh tatangga Pak Ungu, Pak Kepala Desa mendikat ka Yuyun. Budak tilu di pasantrenkeun, bapana keur sakarat di deukeutan ku budak anu tilu numpang gedena nalkinan dikatueun bapana. La ilaha illallah dituturkeun ku bapana nu keur sakarat. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah diantarkeun deui ku budakna ku Muhammadur Rasulullah dituturkeun ku bapana. Lepas nyawa bapana bagja gara-gara ku budak anu ai tatangga hiji deui budakna tilu numpang gedena si Jaja, nu kadua adina si Lili, nu bungsu ngaranna si Keken. Jadi lamun bapana ngageroan teh jaliken. Datang budak ka TKB. Teu pernah dikamadrasakeun, teu pernah dikapaudkeun, komo di kapasantrenkeun, teu apal cinta ka Allah, teu apal sifat wajib di Allah, maca Quran teu bisa. Bapana kerek sakarat, kerek maut, teu dideuketan ku kalimat thayyibah, teu dianterkeun ku budak anu saleh, ngan ukur diceurceurikan. Si Jaja dikatueun bapana jeung ceurikan, "Bapak, rek maot ngagerah hos atuh Pak." Si Lili sarwana sok nyebut, Pak nyebut kudu nyebut naon. Si Keken akur bapana maot teu mawa iman Islam, teu mawa kalimat
sawana cilaka gara-gara teu boga budak sok mata aya pasantren sok ibu curungkeun anak sina ka pasan sina bisa maca Al-Qur'an. Bu abdi kieu bisa jadi kieu teh gara-gara di pasantren. Sabaraha bekal ti kolot bageula sabulan 50.000. Dengan sangujeng naon bageula mah lain KFC lain Ricis jajan teh lain seblak ceker. Bageula mah dibere sukro ge ku indung teh meunang ngabeuweung da can aya blender. Budak ngaringkah indungna teh naon teh di blender. Mata tong aneh budakna teh sirah teh muter. Eta budak teh korban blender. Oh, bageula mah kunaon ibu ditanamkan ku aqidah ku kalimat thayyibah. Salat diajarkeun awal waktu. Barokah hirup budak geus gede eueuh budak nu sombong ka indung jeung bapa. Sok ku ibu kayak gitu budak diwapan tuh budak keur disusuan. Budak dieyong-eyong ku indung disusuan kebalik jadi nyusuan bapak. Kobo tengah penting mempercayai budak cerit salakina ngamuk mah budak nyaring riweuh indungna leungeun nu katuhu leungeun nu kecap kupis hulu susu nu sabelah dikenyotan ku anakna nu sabelah dicawelan ku bapana tengah penting parasmanan jeung bapana hulu susu nu sabelah dikenyotan ku bapana usaha ku anakna nu sabelah dicawelan tapi ka hulu susu teh option putar dina dadah hulu susu dina tongong. Subhanallah, kumaha anak dengan kalimat thayyibah dengan sholat dihuapan bari maca la ilaha. Ari budak aya nama ibu hayang pinter budak hayang soleh lain bu kalimat thayyibah di kieu-kieu teh bari pelaukeun di ciuman anak caa ieu indung gelo anak sorangan teh di aku disebut anak caa ieu pan anak keuceulin teh supaya nu kitu stres anak caa ieu muni gulis toy cuk cing tibla bobonya cuk cing tibla boro-boro tibla sare budak kalah molonton budak geger ari kuring anak saha tuh ieu aku indungna tadi aku disebut anak saha budak geger atawa kuring bisieu tina liang bedug cek budak. Allah ya Rabbi ibu bu punten bahasa nu kitu lain jangka anak tah jangka salaki jangka pamajikan Pak terapkeun lamun keur pasea eta teh ubarna abdi mah pernah punten Pak Haji teh di balik najib di Banten gara-gara abdi teu mawa berkat salaki manyun teu beunang ditanya ya Allah tapi rata mawa berkat nyeri hate ku salaki di baeudan eta kahade ya Pak Haji teh di abdi balik ti dieu tong neangan pipas salaki kapok balik ngaji jabat capek ku salaki teu ditanya di baeudan dibere susu teu hade dibere larutan komo abdi nyuci kopi we dina gelas diasongkeun ka salaki nu keur manyun bari ngasongkeun ci kopi cek abdi ka salaki nu keur baeud anak caa ieu oeng ideung nyawe ibu abdi ku salaki rek diciwit abdi wayuh lumpat di budak tepikeun kaluar rok abdi morosot katincak ibu katincak eta kudu kitu punten ya Pak Haji tadi eta da nya dari nu atos mah kitu teu da Pak Haji abdi teh balik ngaji teh nararemo nu didikeun ku panitia teh sok aya nu sejena cenah di dieu mah teu acan punten Pak Haji tong bawa pikiran lah geus we ka nu atos nurutan ngahaja abdi mah ngobrol kitu teh ami aya persiapan bisi dahareun aya bencan di kardusan dari berkat sok mawa fitnah ka ustaz teh bu abdi kamari tamelem naon dua dinten ti ayeuna kapengker ngaos di Bandung di babakan Ciparai kan lewat gang amprok jeung barudak segede kitu bari manggul berkat padahal mah masih kene sambutan abdi rada peuting teuing eta barudak muni oto sallallahu ala Muhammad mawa berkat hajakal nangan saeutik murunan di leg ustad abi budak dicuil jak macam naon sia maneh bieu selawat tuh Haji geuning kitu hartina atukeun bae cenah Pak Haji tanya iya cenah Pak Haji ustad mah sok loba berkatna tong protes da beda gawe asik dipitnah gara-gara berkat subhanallah mereka mana ya Pak Haji oh, tewa kardusan Allahumma sholli wa sallim wa barik resep ulah
bayangkan sing bangga komo jadi kiai daripada jadi tukang tani. Barokah jadi ustaz jadi kiai mah tukang tani hayang boga beas teh mimiti melak pare tapi kan kaca di beas teh sabaraha bulan 3 bulan abdi mah Haji Teddy jadi ustaz jadi mubalik teh 3 bulan 2 jam jadi beas pan nu biasa komo di daerah Subang membalik teh dina kardus teh sok aya beas nu biasa punten Pak Haji Teddy cenah di dieu mah teu biasakeun ti ayeuna petani teh melak pare tapi kan kaca di beas 3 bulan abdi mah jadi mubalik 2 jam oh petani melak cau tapi kan kaasak cau 1 tahun abdi mah 2 jam ku panitia sok dewere kardus nih datang ka imah dibuka kardus teh jerona cau asak 2 jam nu biasa teu biasakeun Allahumma sholli wa sallim wa barik. Ai cek Pak Haji tadi diatup ku Haji kan dia masih rido anggap baraya. Punten Pak Haji keur kieu mah eueuh dulu eueuh baraya. Abdi mah usaha bayar we sing gede Ibu yuk salat 5 waktu berjamaah awal tuh supaya hirup baro ingat masjid mulia bu ngamuliakeun masjid ngamuliakeun benda nu geus dimuliakeun ku Allah hiji masjid 2 hajar aswad 3 bulan di mana di Isra Miraj ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allahumma barik sadayana fi rajaba wa sya'bana wa balighna dona wa hasil ma qasidana salatullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi pas satengah 4 ibu awal waktu sholat asar sakitu nu kapihatur kamu doa mengaku kesepuhan mengaku keajengan ku Kang Haji sesepuh di dieu kamu pamungkas ti abdi sarsarengan wae ngadoa kifaratul majlis subhanaka allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Syariat panitia nu ngumpulkeun urang hakikat Allah nu ngumpulkeun urang sadaya senantiasa mudah-mudahan Allah jaga sampai surga kita dikumpulkan. Sakitu nu kapihatur mudah-mudahan sadaya pengorbanan panitia penyelenggara ibu bapak putus dikorbankeun kanggo lumangsungna ieu acara peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muga-muga jadi catatan nilai ibadah di payunan Allah Subhanahu wa taala. Sakitu nu kapihatur kirang langkung dahapunten kasadayana cipeujuh jalan Cieuring meuli kupat di abonan pepeujuh pami marulih ulang upat ka awonan wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.